Munding jeung Oray Totog. Jaman baheula, kala mangsa Ratu Majapahit sukan-sukan macangkrama lalayaran di Bangawan, aya hiji buah ragrag tina parahu ratu. Buah ngangkleng palid nepi ka deukeut muara nyisi ka tampian. Kabeneran, di tampian aya awewe urang dinya keur ngisikan. Buah dicokot, dibawa ka imahna. Pek dipesek, tuluy didahar nepi ka beak ku sorangan. Teu mangkuk sabaraha lilana awewe teh nyiram, tuluy reuneuh. Ana ngajuru anakna kembar, lanceukna lalaki adina awewe. Barudak teh mulus taya kuciwana, beuki lila beuki galede. Barang keur sumedeng teguh cangcut, budak lalaki nanyakeun bapakna ka indungna. Ceuk indungna, "Ujang mah teu boga bapa." Tembal budakna, "Mustahil emak, apan batur ulin oge barogaeun bapa." Budak teh teu beunang dikilungan, nya indungna kapaksa wakca. Saenyana Ujang jeung Nyai teh putra ratu, linggihna di dayeuh Majapahit. Geus dibejaan kitu budak teh keukeuh arek neang bapa. Teu beunang diulah-ulah, teu beunang diceungceurikan. Gancangna dijurungkeun wae indit sarta dipepelingan. Engke di tengahin jalan ulah mandi ngeueum, ulah nginum notor tina pancuran. Jung barudak teh indit. Adina diiringkeun ku lanceukna. Turun gunung, unggah gunung, nyorang leuweung luang liwung. Jol anjog ka sisi walungan gede. Tapi caina deet jeung herang. Kauntup beunang diraas. Meneran, poe panas mentrang-mentring. Budak lalaki ngajak eureun ka adina. Basana, "Ke Nyai, urang eureun heula. Jeung akang mah hareudang hayang mandi. Itu cai herang mata kabita." Ceuk adina, "Kade akang, sing eling kana weweling emak." Brus budak lalaki teh ancrub. Karasa cai tiis matak seger. Lat wae budak teh poho kana weweling tea. Mandi ngeunah teuteuleman ngeueum di nu rada jero. Adina ti sisi cai jejerewetan. "Akang! Akang! Geura eta! Apan ceuk emak oge geuning ulah kitu." Reuwas dielingan ku adina, Jung nangtung arek hanjat. Tapi barang Jung pudigdig awak ngangindit. Dadak sakala salin rupa jadi munding. Dengek budak awewe teh ngoceak, les kapiuhan. Munding nyamperkeun. Brek depa deukeut nu keur kapiuhan. Ngalange bari rambisak. Nyah budak awewe teh inget deui. Ceurik nangkod kana beuheung munding. "Meujeuh Nyai, entong dipake ceurik. Geus kulak canggem." Omong munding dumareuda. Ceuk adina, "Urang balik deui wae atuh akang. Da dituluykeun oge cuma meureun urang moal diaku." Tembal si munding, "Hi, salah Nyai, urang cacapkeun kapanasaran." "Ieu akang bet beda rarasaan," ceuk adina. "Lain gugueun Nyai rarasaan mah, kaler kidul ge sok pahili. Lah akang, rasa kumaha atuh pingaraneunana? Da ieu teu pararuguh." Geura celak kana tonggong ku akang digandeng, urang meuntas meungpeung beurang. Kecepruk kecepruk munding meuntas. Ditumpakan ku budak awewe, diukna ngempol. Wanci tunggang gunung nu lumaku nepi ka tutugan pasir, eureun handapeun kiara. Kabeneran lebah dinya aya pancuran, caina ngagolontor herang. Budak awewe ka cai, ngumbah suku si beungeut tuluy nginum dahanaang. Ari nginumna ditotor, teu inget kana weweling indung. Leguk nginum, geblus pancuran awi saruas. Asup kana tikoro budak. kaserot bareng jeung cai. Budak teh eueuleugeugan. Reng sisitan gebay jadi oray totog. Munding olohok mata si Meuten neuleu adi salin rupa. Akang, geuning kieu, paingan teuing hareudang bayeung-yang rejeung hanaang. Ceuk oray bari ngalenghoy, eulegeug nyamperkeun munding. Akang, urang lumaku geus jauh, tapi kawas tambuh-tambuh. Hanas indung ditinggalkeun jeung bapak samar papanggih. Ceuk munding. Ih, salah nyai. Urang cacapkeun kapanasaran. Masing cengeng nyahate karep urang pageuhan sagolek pangkek. Ulah lanca lanci nyai. Jeung teu hade urang pegat pangharepan. Pedah geus salin jinis entong dipake leutik hate. Tarimakeun kulak canggem diri urang. Hayu urang miang deui. Ceuk oray. Kumaha akang lamun urang ngarareb heula di dieu ngadon tatapa. Ih, salah nyai. Ceuk munding. Atuh urang jadi kandeg. Rek tatapa urang bari leumpang bae. Tapa aya, maju aya. Hiap geura ngongkorong dina beuheung akang. Oray teu baha, tuluy ngageleser meulit kana beuheung munding nepi ka boleger beureum. Eta sasakalana aya munding kalung atawa kendit beureum dina beuheung. Laju lampah munding dikongkoyang oray rek ngajugjug ka Majapahit. Ari lebah pihumaan munding teh neunggar dapuran cau manggala. Kabeneran aya anak cau anu rubuh dua tangkal tuluy napel jadi tanduk. Sakadang munding tambah segutna. Ti harita munding teh tarandukan.